Lamun urang nyekel kayu iksir, urang jadi pejabat, kajenteng sakolana SD, hayang jadi presiden, jadi iksir. Lamun urang banget jore, pas aja pendek lagi, banget perang. Nah, kuari hayang kawet. Yes! Beak geus teh geulis geus teh. Beak teh geulis geus teh. Kan lamun urang nyebut jema, itu geulis dah awe. Geulis biasa-biasa bae. Itu tuh, nah itu mah geulis rada luhur. Tuh itu tuh tiung koneng tuh. Beuh, itu mah geulis dah. Luhur tah. Itu tuh nu tiung beureup. Amoh, beak geus sama geulis. Tah, lamun aya awe geulis aju diakawinkeun jeung Haji Pendi nu ku nu pagaleuna berontak kula. Maksudna teu satuju. Masa banget jeung nu geulis. Nah, teu kudu dipelet lamun boga kayu iksir. Kadeuleuna Mang Haji teh kasep bae. Kadeuleuna ku sasaha bae ge kasep bae. Kuluhum. Lain kuluhum Mang Haji mah ya Allah kuluhum bego. Payah jasa ye. Otakna ye SDM na ya Allah. Ya Allah ya Rabb. Ye kasorot. Di dia coba di dia ya kasorot ku sinar Kanjeng Nabi. Ya di dia ya kasorot ku sinar Kanjeng Nabi. Ya Allah ya Rabbi, berkatna dipanggul diiring. Diiring ka ditu. Ya Allah cekulah rame-rame naon kudu keur ngobrol bajing pamajikan pisan rame-rame naon si budak. Rame-rame barang di deuleu. Oh, gorenganan. Ieu lembur kuring pohara ieu. Berkatna parahu aya. Kula mah geus kepakana saminggu ieu mah deuk deuk jualan belah pokona. Warung dibawa ka ditu warung. Ya Allah, ka pondok ku jalanan. Mun aya jalanna mandek. Ieu naon ieu kasorot ku sinar Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain sakadar eta sorotan Kanjeng Nabi mah tina bodo jadi pinter, tina teu nyaho jadi nyaho. Masyaallah karim. Kita teu wau ka Allah jadi wau. Basyira wa nadzira. Sorotan Kanjeng Nabi nu paling indah bisa mindahkeun tina bodo kana pinter nu paling indah sekali tina neraka ka surga. Dipindahkeun ku Kanjeng Nabi nu bakal jadi ahli neraka ku iman ka Kanjeng Nabi surga lain lalagaan. Pemindahan Kanjeng Nabi nu luar biasa. Ya Allah ya Rabb. Tentara Amerika nu kamari perang jeung Irak. Ratusan bahkan ribuan kasorot ku sinar Kanjeng Nabi. Mun kukula dicaritakeun wasilah di Amerika loba lu asup Islam, kuari muludan besar-besaran. Ribuan manusia ieu sorotan sinar Kanjeng Nabi. Ieu karim pohara jasa. Lamun di Soviet Moskow ayeuna Islam anu luar biasa lobana maulidanana ribuan manusia. Lamun urang ningali tadi 212 alumni jutaan manusia sorotan sinar Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabara juta manusia nu kamari leumpang nu tadi aya di Jakarta. Ya Allah ya Rabbi, lamun lain sinar Kanjeng Nabi nyorot mal bisa capek. Tah ialah sinar Kanjeng Nabi mindahkeun tina bodo kana pinter, tina bengko kana lempeng nu paling indah tina neraka ka surga. Urang di dieu diuk hayang pindah urang teh embung cicing di neraka dipindahkeun ku Kanjeng Nabi melalui maulidan ieu urang ngageser teh urang cilongok teh jadi ka surga. Urang cilongok kula waka amin ieu urang mana. Urang cilongok pindah ke sorga. Ulah kan aku, ibu orang mana? Ulah dek amanat ke malaikat Ridwan. Yang satu jangan dulu, jangan dulu. Pakai ada syarat-syarat. Cilongok mah tanpa syarat arasuk ke sorga. Emang bapak kolot urang gitu sorga. Tapi itu jelas dipindahkan melalui sinar Kanjeng Nabi. Iyalah anta syamsun. Beh anta badrun anta nurun fauqa nurin mun dijelaskeun ku urang eta pohara anta iksir wa goli. Aduh setengah satu cuaca geus teu bagus kebari lanjutna iksir ya. Ya carita iksir
Engke bae urang malam ieu malam mana ya? Senin. Terus Selasa ngaji malam Rebo. Malam Kamis di mana? Nah, kayak orang cerita iksir di asem. Sebab ieu geus teu mendukung hujan. Terus teu geus peuting kayak urang nyaritakeun iksir. Tegor kula bisa pohong kayaknya. Tanggung ku atuh geus setengah satu. Waduh. Sok jasa merenanan jurik. Juri Kisoka datang merenya. Anta iksiru wa gali. Masya Allah. Ayah hiji kayu ngarana kayu iksir. Kayu iksir eta disarupakeun Kanjeng Nabi ka kayu iksir. Numanta Kanjeng Nabi disarupakeun ka kayu iksir lain sambarangan kayu. Anta iksiru wa gali. Kayu iksir. Masa Kanjeng Nabi disarupakeun ka kayu iksir lamun lain kayu iksir boga keistimewaan. Deh, Haji Pendi mah mamawa kayu teh paling ge kayu kaoka tiruan. Aya deui kayu teh nya nama menang di pakulonan teh teh lain pakulonan, naon geura di kulon da ujung kulon. Paranti anti oray. Mantak alhamdulillah di pondok mah di pondok eueuh oray lantaran nyana boga antina. Sok ngagendam. Kadang-kadang nyana ngarupa oray. Pemajikan ge pemajikan kagetin. Ih si ai orae di dia. Barang dilengat-lengat ieu jadi masalah laki. Mantak kulit da ge kuari hampir kos orae kulit da. Iksir. Ya Allah ya Rabb. Kaistimewaan kayu iksir. Lamun urang dagang nyekelan kayu iksir dagang naon we untung bae. Lamun urang nyekel kayu iksir, urang jadi pejabat, kajenteng sakolana SD, hayang jadi presiden, jadi. Iksir. Lamun urang banget jore, pas aja pendek lagi, banget perang. Nah, kuari hayang kawet. Yes! Beak gesta gelis, gesta. Beak tak gelis, gesta. Kan lamun orang nyebut gema, itu gelis dawe. Gelis, biasa-biasa bae. Itu tuh, nah itu mah gelis, rada luhur. Tuh itu tuh, tiung koneng tuh. Beuh, itu mah gelis dah. Luhur tuh. Itu tuh, tiung bareup. Amoh, beak geus sama gelis. Tah, lamun aya awe gelis, aju diakawinkeun jeung Haji Pendi. Nuku, nupagalana berontak kula. Maksudnya teu satuju. Masa banget jeung gelis? Nah, teu kudu dipelet lamun boga kayu iksir. Kadeuleuna Mang Haji teh kasep bae. Kadeuleuna kusasaha bae ge kasep bae. Kuluhum. Lain kuluhum Mang Haji mah ya Allah kuluhum bego. Payah jasa ye. Otakna ye SDM na ya Allah. Mang Haji ye walaupun nyekel kayu iksir. Misalnya Mang Haji ayeuna ka Jakarta babarengan jeung artis-artis, artis deuleuh Mang Haji teh kabita bae. Kadeuleuna kasep bae. Mang Haji misalnya babarengan jeung Ratmi B29 kadeuleuna kasep bae. Mang Haji. Hah? Emang nyaho ka Ratmi? Mang nyaho. Aduh, sabeca sorangan panjana mah. Kasep bae kadeuleuna. Mang Haji misalnya ka Uzbekistan, kamari kan garilis jasa di Uzbek. Bih, eta orang Uzbekistan, Masya Allah, tukang sapu na di Uzbekistan, tukang sapu jeung artis Indonesia masih gelisan tukang sapu di Uzbek, bener cak patriana, budak aing geus ka Amerika, geus ka Jerman, geus ka Inggris, geus ka Prancis, ka Mesir, cak alal cak Tamaroko, iya lah ini Uzbek, nyana keur carita tas di Uzbekistan zarah ka Imam Bukhari. Waduh, barang ka Uzbekistan cek nyana pohara teh jelema tukang sapu na bae. Tukang sapu na eta teh leuwih geulis dibatan artis Indonesia. Ih, karasep urang Uzbekistan pengen di Imam Bukhari kasep jasa. Nah, ieu carita iksir ya iksir. Tamang Haji mun nyekelan ka iksir, haju ka Uzbekistan. Awewe nu sakitu garilisna neuleu Mang Haji. Mang Haji teh kadeuleuna kasep. Begitu kuari teu boga iksir, teu bawa iksir. Pan padahal mah kasep Mang Haji sakieu mah. Kasep. Tapi ku batur dipajar jore we heran ku lagi. Kurang ge padahal rezeki beja kasep nya. Tapi asal dibejakeun ieu kasep teh ih jeung jariji cek. Eta aya jariji asa.
kurang iksir, kurang iksir. Supaya aya iksiran di awak urang, baca solawat. Jadikan awak urang sebagai iksir. Cicing di mana baik kadeuna kasep, cicing di mana baik kadeuna ganteng. Nah hiji jeung saha bae pang hebatna, pang mencerangna bae. Jadikan diri urang iksir. Pantak Kangjeng Nabi anta iksiru wa goli, anta misbahus suduri. Sabaraha cenah kiai maca shalawat? Ulah loba-loba. Sapoe-sapoe ting 4444. Loba ting. Kieu mah bungka asep beureun nya. Lamun awewe maca shalawat 4444 sapeuting, sapoe-sapeuting. Geus pokona mah lalaki mana teu kapincut. Bos mana nu teu kapincut. Pokona jelema neuleu awewe eta. Jadi si budak geulis amat. Kabeh nyebutkeun geulis bae iksir. Iksir. Ya Allah ya Rabb. Ieu urang lanjut engke lantaran situasina ya insyaallah malam Kamis. Pejan kula basi pohonnya iksir. Urang tutup ku doa. Doakeun panitia mudah-mudahan diberi panjang umur, diberi kekuatan, diberi tabahnya na, kitu kene panitia pembangunan masjid, wakilna ge mudah-mudahan diberi kuatnya na, rada muriangan bae kuari. Kadeuleun aja jadi besar harapan, besar kahayang, tenaga eueuh. Ieu wakil. Na eta. Ya. Kitu kene urang nu halal hadir di dieu mudah-mudahan jadi iksir kabeh. Mudah-mudahan diampura dosa. Urang mudah-mudahan akhir hayat urang husnul khotimah. Ngadoa ka Gusti mudah-mudahan urang dipake ka deudeuh jeung ka nyaahku Kangjeng Nabi urang. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim. Wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrijan ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma anfa'na bima'allamtana wa'allimna ma yanfa'una. وزدنا علما ويقينا وزدنا علما ويقينا وزدنا علما ويقينا والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من كل حال أهل النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين والله الموفق إلى أقوم الطريق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.